euy. Aing mah ah. Halo, dang sare ngadon hayang modol ieu teh. Ah. Bari nyawa HP ah. Nonton kutub. Nonton kutub lah, nonton kutub si Junko euy. Aya si Talki oge lah. Ah, aing hayang jadi YouTuber euy. Tapi euweuh barudak. Kamarana deui nya euy teh barudak teh aduh bet arareuweuh. Lah nyeri beuteung euy. Lah rame oge video teh. Ah, aing dek nyieun konten ah sugan we atuh jadi YouTuber euy. Meh alus ciga batur kan. Neangan barudak heula euy. Alah. Ah. Lah si Anwar euweuh deui teh ka mana si Anwar teh nya, si Samsul, si Igoy, di si Reka kamararana ieu teh euy. Ah aing tayangan sugan aya di ditu ah di situ omeh heula euy. Geus ah lalajona ah. Rame geuningan euy modal bari nonton HP teh nyaho HP teh euy. Ah. Ah. Sugan araya di situ euy ah. Tayangan heula euy. Wilujeng Sumping di channelna Urang Lembur IP Al Paoji. Anu teu acan subret mangga subret heula teras komentar sok sakahayang. Da subret mah geuningan gratis ngan kudu boga kuota hungkul mangga dilajeng deui nongtonna. Sing enjoy weh nya. Karasa kieu nya euweuh kagiatan itu. Heueuh sul euy karasa kieu kuat TP ka tingkat etik. Duh keselna oge. Heueuh ieu teh euy kabogoh teu boga, barudak euweuh, aing bararete. Yah, urang nyieun kagiatan. Kagiatan naon sul euy? Lauk loba. Mana pancinganana? Pan Igoy mawa ayeuna. Ah maneh mah euy ke urang wae mau pancingan teh. Aing geus saha deui, da euweuh deui. Atuh maneh mah maneh sekali-kali mah mau pancingan. Urang nyieun oh, tarucingan. Yuk lah tarucingan. Amis geura goy euy. Hei. Maneh mah euy. Nyaanan. Aduh. Kumaha rasana kumaha? Pahit euy. Pahit siga naon? Pahit siga ieu euy lah. Tatarucingan ya tatarucingan sok. Saheula. Igoy we igoy. Igoy lah sok. Nya pahit nya kita kudu tarucingan. Eh, kudu atuh mikir. Aduh. Mikir atuh. Mikir naon nya euy. Hiji. Susu naon? Eh, jo susu we ieu mah. Heula atuh da can beres. Oh, Kalau mah atuh. Bisi we kanu eta. Sok kudu naon. Sok. Susu, susu naon anu panjang. Anjas. Ah, abi apa? Naon? Susukan. Ah, euy. Anjir bisaan. Sok Samsul buru. Sul, mana? Hayam eh na, kunaon hayam jago euweuh leungeunnan. Kunaon hayam jago euweuh leungeunnan? Heeh. Naonnya euy? Lamun aya leungeunnan mah hayam jati. Hayam jati. Oh, hayam jati. Suka inget. Anjir, salah euy. Naon, Kak? Taluka euy, saya euy, Kak. Taluka nya, taluka euy lah. Naon, Sabab Sul, hayam talu? bikang na oge euweuh susuan. Ah, mau bisa kikian nyeun TikTok. Anjas, eta kasar. Geher. Heueuh oge euy. Teka kira euy, teka pikir pikiran Teka urang. kontanya ku akal. Bener. Cek Kak, maneheun Kak, naon sok lah. Naonnya? Urang bari ngahalas euy, sabari mikir sok. Naon? Kunaonnya? Teuing ah teu nyaho teu bisa tatarucingan euy. Nah, talukeun situ. Geus we atuh lah nya. Aing mah euy karasa kieu. Leumpangan sakupoe teh tadi teh. Ngan kudu cicing jeung cicing. Kemana deui barudak deui teh? Ah, anjis barudak. Gitu euy, bener aya di ditu. Aing ajakan goblok teh paingan ngadon ngarariung dieu deui. Ah, aing geus teh urang ka ditu lah. Anggerwahkeun ku aing di dieu euy. Anjing gerwahkeun sia. Aing di dinya. Kararon atuh Mas Bro aing mah. Heeh. Terus Cik Ajin sok atuh minta tilu permintaan. Ah, bawa geus cair. Eh, lain cair urang kan bieu cek si Samsul cenah. Cigajin berarti kan jin masuk mere wae tilu permintaan. Keur naraon ieu euy? Iya biasa keur heueuh kieu. Oh, keur mararenung. Oh, kegiatan itu. Oh, kegiatan heuh tah urang mending daripada eueuh kegiatan urang jadi YouTuber ah, urang nyieun-nyieun konten gitu tah, ngarah ciga batur gaya heueuh. Meh terkenal gitu. Meh terkenal gitu, meh meh gaya. Atuh euy kudu boga peralatan. Lah, peralatan masa ayana we, penting mah urang daek. Tah, tinggal cek si Reka, penting mah make HP. Penting mah daek daripada kan iya tumen-tumen di dinya keluar liar gini. Heueuh pan kararesel urang teh ieu teh hayang liar neangan. Biasa mah Dan di dinya sok cicing di imah ngalamun. Lain. Tangan ka dieu. Kan urang teh neangan batur, bieu teh neangan barudak hayang nyieun konten. Teu papanggih deui di dieu. Kumaha deuk atuh? Oh, kitu mah ngadagoan barudak. Kumaha? Sok atuh dagoan heula we barudakna. Barudak langsung. Dagoan heula we lah Dagoan we rame. Rame loba nya. Meh loba ide deui. Heeh, meh aya ide loba. Heeh. Ayeuna di kamarana deui atuh tah. Aya ide. Urang ngojay ya. Situ. Situ. Kadon ngojay deui nya. Ngojay ya. Hayu atuh. Hayu siap lah berangkat. Hayu hayu der. Ngojay euy. Ya. Mana mana ieu? Ayo. Ngojay, ngojay, ngojay. Ayo, siap. Sok, buru atuh. Sok, sok lah. Ngojay atuh. Eh, ulah ulah atuh bahaya. Bahaya. Mana yang ngojay? Kurang tidak lah baliknya. Kurang tidak lah balik.